Jadi kieu, pan kamari teh si Jaja teh ngajak ngajanjian di sawah Mang Agus. Terus naon deui? Ku Lala teh ditungguan babaraha jam, ai peuting Cece teh teu datang-datang. Nya geus we Lala teh balik. Ai pas balik, Lala teh papanggih jeung si Caca, si Caca teh kalah ka ulin jeung batur. Ngomongna mah moal ulin deui jeung budak eta teh, ai teh kalah ka ulin deui nya heueuh. Keuheul ka urangna ge kalah ka mulang tai. Geus we daripada ngomong ke si Caca, urang susulan si Indra ningali ngurek. Hayu atuh. Kalian minta belut ka si A Indra. Ini itu saha cek si Deni eta teh. Ah, lain mah titah mami ka sawah we nu nutur. Hoi, Ayo Mang ngaruaskeun. Ya, naon nu nutur wae.